Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Manggali jadi beki kahudang amarahna. Leungeun katuhuna nyekalan perah bedogna bari terus nyalita deui. Jadi kamu teh orangnya si Tuan Willem ya? Hai. Kamu teh sudah kolot marungkir heuy. Masa mau mengabdikan diri ke bangsa asing? Menjadikan harus tahu dan mengerti dong. Tuan Willem itu melaksanakan tugas company yang aya di Batavia. Ini mah nih harus membogaan harga diri dong. Dan KRA atau marungkir. Malah jadi pemihak kepada bangsa asing ali marungkir. Semestinya dong. Sudah usia seperti marungkir mah, sekalipun punya ilmu yang hebat, jangan mau dijadikan kekesen sama isu si Tuan Willem, si Belakokoyombo, yang tindakannya akan menyengsarakan rakyat banyak marungkir. Maneh geus montong loba capek siagali. Goblok. Aing kadieu lain hayang paloba-loba carita. Acawa di papasahanku manis ya. Bangas. Maneh montong halangan ka aing sagali. Ku aing rek disampeurkeun si nang bulena. Manggali gancang mesak bedogna terus ngawangun pasangan bari nyalita. Nanti lanang marungkeun we. Marungkeun nanti lanang kamu bejegel kamu teh. Kawasain geus nini dinya teh. Kamu gimana sih? Kamu jangan seenak dewe. Jangan seenak udah seperti ini. Apa sih? Perhatikan sama aku nih. Aku sudah mesat bedog. Apakah kamu sudah menakut? Hei. Menjadikan kalau tetap maksa saja, jangan salahkan aku. Ya. Kalau bedog ini akan menyabet anggota badanmu marungkir. Malah seuli di peot teh. Maneh kawas anu bagug we ngagudakeun bedog sagali. Sanu disekelan ku maneh selain bedog deuleuh sawabalak. Dala eta bedog. Ditunjuk ku curug katu aing ye. Sin salabi mereukeuseuneuna berat-berat rok belaku ku jubar sakuala-kuala utis naik. Bedog jadi orai kobra sia. Manggali jadi kagetin. Tapi kan gak ngagurubuk sabab bedog anu dicekelan teh ngadadak harita jadi orai kobra anu ngabelit karena leungin katuhuna. Kenapa bedog jadi orai seperti ini? Aduh ampun. Ini bagaimana ini teh? Aduh, marugir, ada. Kamu jangan main-main ini orang yang masuk ini. Aduh. Kawasan heueuh wae atuh maneh mah sagali.
Alek ngalakukeun tindakan ka aing sagarupa sia. Pabengap. Kakarek ku sakit lu ge maneh geus langsung soak sieun ku orai sia. Masih kene untung ku aing eta bedog nu dijadikeun buaya sia. Mun dijadikeun buaya mah dicaplok sia cababasok teh sia. Gali. Cek aing ge meungeus montong halangan aing sia. Manggali ngagorowok Kibuyut Debleng. Eje ngagorowan si Banteng Wulung. Anu keur latihan jurus harita ngeureunkeun latihanana. Barang merhatikeun kalabah tempatna Manggali anu harita keur adu hareupan jeung marungkir silatu sihir. Jalma anu anyar pinanggih geus coba dicarita harita tulus gura-giru muru datang nyamperkeun. Barang geus deukeut harita Manggali anu leungeun kasuhuna keur dibeulit ku orai tus nyarita. Alah, Ki help me. Ki Buyut, jangan teng, aduh ilih. Marungkir silatu sihir menjadikan ke mau asup ke dalam rumah. Alah, kedatangannya ke sini teh mau ngabinasakeun Nang Bule. Nanti layonya mau dibawa cenah untuk bukti kepada si Tuan Willem si Blokok Borokotono. Ini bedog bisa menjadikan orai yang membelit kalalegeunku. Si Banteng Wulung jeung Kibuyut Debleng pada musurkeun paneutepna ka marungkir bari muraleng harita si Banteng Wulung terus nyarita. Wah, urang ajar sia brebek nyenglet. Maneh sia marungkiran. Lamunan ngitu mah maneh teh ngantek-ngantekna si Tuan William sia. Make ngejeng ngarek binasakeun Nang Bule ngalangu Pak Kolopok. Dasar si Blokok kujuburan. Ngurang ieu si Banteng Wulung nganu bakal langkukeun ninjakan ka maneh sia Kolopok. Kibuyut Debleng milu nyambungan kana caritaan si Banteng Wulung. Lirikana kayaan mah ilaing teh sanapun dewek barungkir. Kelek ganggu malah rek kabinasakeun Nang Bule buyut dewek sagarupa. Dewek si Buyut Debleng anu bakal ngabela na marungkir euy. Mending kene gancang ilaing ini ti dieu euy. Marungkir silatu sihir ngabagikeun paneutepna ka Kibuyut Debleng jeung si Banteng Wulung teu lila terus nyarita. Jadi maneh dua anda rek ngabela si Nang Bule. Maneh duaan moal mampu ngalawanan kekuatan ilmu aing sa Buyut Debleng Banteng Wulung. Sanajan maneh duaan boga kemampuan ilmu silat, keun aing mah kemampuan maneh duaan moal aya hartina deuleu sia. Masing adu glajer oge. Sedengkeun Manggali anu keur riweuh sorangan leungeun katuhuna dibeulit ku orai. Harita jadi inget kana caritana si Rawing mun parang dibeulit ku orai ulah nyebut orai tapi kudu nyebutna teh Arei Bumi. Harita Manggali terus nyarita ka orai kobra anu huluna celegeg rek macok kana dadana. Alah, hei, Arei Bumi ya, kamu jangan ganggu ya, jangan memacok aku ya. Hei, Arei Bumi, lebih baik kamu pergi Arei Bumi ya, jangan ganggu aku ya. Hei, buat apa pakai mau memacok aku segala rupa ya? Lah kamu mah bagel Arei Bumi ya.
Manggali jadi kagetkeun jeung ngarasa aneh sabab orai kobra teh ngiles leungit jadi bedog deui we anu masih diceklan ku leungeun katu Manggali. Sedengkeun si Banteng Wulung geus teu bisa ngadalikeun dirina. Harita langsung nangtukeun sikapna pikeun ngalakukeun tindakan ka marungkir si Ratu Sihir. Wah, maneh ngentong anggapan encengan kang urang duaan sia berwek nyengret marungkiran make ngejeng ngomongan kemampuan ngurang ngeueuh haceuna ngalangu pa sia rangsakeun sia ngurang ajaran bati ku ganteng rangsakeun sia golabog si lebokeun cacalawan. Si Banteng Wulung geus rek ngagajeng luncat tapi marungkir harta nunjuk ku curug katuhuna. Si Banteng Wulung terus carita. Maneh lain tandingan aing sia wabalak. Aya aku aing bakal dibuktikeun Banteng Wulung. Simsalabi merekesekeun berwek nyenglet berat bret berot kanyut lair. Nangtung maneh kawas padung sia. Hayya. Si Banteng Wulung kaget anu lain dikieuna. Sabab ngadadak harita ge teu bisa ngagerakeun badana. Nangtung teu beda ti patung teu bisa gerak. Sanajan panon mah cacep ningali kitu deui ceuli bisa ngadenge, bibir bisa nyarita jeung renghapan napas masih aya, tapi kayaanana teu bisa gerak seperti kitu. Si Banteng Wulung saukur bisa nyarita. Wah, kuneon kangayaan ngurang jandi ngawaskiran siah marungkiran si berwek nyengkledan siah. Jandi henteu bisa gerak ngalang upa siah dikengmahakeun siah marungkiran. Lamunan wani narung hentong gunakeun kangkuatan ngelmu sihiran siah kolopok. Ulang ajaran sia. Aduh, ngumaha ngieu nganteng jadi kawas patungan ngieu yeuh kibuyutan. Kibuyut Debleng teu ngajawab. Harita musurkeun kakuatan batina. Ki Debleng jadi waspada kakuatan ilmu sihir marungkir jelas teu bisa dianggap enteng. Sanajan bener boga kemampuan ilmu silat anu hebat jeung kakuatan tanaga lapisan anu teu bisa dianggap enteng, tapi kangaranan ngayonan kakuatan ilmu sihir mah memang tacan aya pangalaman. Marungkir netep seukeut ka Kibut Debleng betus nyarita. Sok rek kumaha ayeuna kentak maneh sa Debleng. Kakuatan ilmu aing mah bisa dilawanan ku jurus jeung tenaga lapisan sa Debleng. Bisi maneh penasaran, hasok buktikeun kemampuan ilmu silat maneh ya. Dewek memang penasaran Rungkir euy. Ilaing lek ngomong naon wae hampe deh ceuing. Kumakarab ilaing Jawa. Anu jelas dewek moal ngantep kasakur jalma anu wani ganggu ka Nang Bule. Nang Bule buyut dewek Rungkir euy. Dewek memang hayang ngabuktieun kemampuan diri ka ilaing. Ki Buyut Debleng geus rek maju narajang jadi kana gerakanana waktu ningali ciri marungkir si Ratu Sihir ngadadak leungit di tempatna. Kajadian saterusna marungkir harita nyaho-nyaho geus aya di tukangan Ki Buyut Debleng. Sedengkeun marungkir anu aya di tukangan Ki Buyut Debleng harita bari nepak kana tak-tak kasuh Ki Buyut Debleng terus nyarita. Simsalablim merekesekeuna bujur nyengsol tak wala-wala ucis ngajanjang kawas patung maneh Debleng. Prakus tak kasuh Ki Debleng
ditepak. Kaget anu lain dikirna Kibut Debleng dina waktu harita sabab seperti halna si Banteng Wulung jadi ngajanteng nangtung kawas patung. Marungkir si Ratu Sihir ngumbar caitanana. Geus moal aya anu bisa ngahalangan deui kana karep jeung kahayang aing ayeuna mah. Kalau aku mah oge dina poe ieu sinang boleh kudu bisa dibawa babatangna ku deui aing. Keur bukti kasih Tuan Wilam saterusna aing anu bakal ngagantikeun si Warangkas. Anu aya di paguroh lintang jagat. Tapi kunaon si Gali bisa ngabebaskeun diri leunging kacuna jeung nyekelan di bedogna nya. Marungkir rada kagetin oge. Barang ningali leungeun katuhu Manggali geus teu dibeulit deui ku Oray Kobra. Bedogna geus balik deui ka asal. Dangkeun Manggali ngadenge Marungkir anu ngumbar caritanana, harita langsung ngagajang luncat langsung di hareupeun Marungkir si Ratu Sihir bari terus nyarita. Hey, dengerin loh Marungkir. Hai. Kamu jangan mengumbar caritaan, sudah tidak ada yang akan menghalangi lagi untuk melaksanakan pamaksudan. Hai. Aku masih menyekelan bedog. Ini lain balok, ini bedog. Sebelum kamu masuk ke dalam rumah, aku akan ngabaso kamu, tahu? Maleh masih keneh rek ngahalangan karena pamaksudan aing sagali. Hasok maju sia ari masih keneh palasaran mah. Walak. Kamu jangan menyengsikeun aku sia Marungkir. Badog ini menjadikan tidak akan meleset karena Gali Surali ahli dalam bidang dunia persilatan. Masih setara dengan Bruce Lee. Kamu tahu Bruce Lee? Adanya Bruce Kakolong Bapak Sacar Buleneng. Rasakan Marungkir. Manggali ngagajeng luncat maju narajang. Tapi samemeh panarajang tapi karena sasaran harita tungtung. Itu hideung Marungkir nunjuk ka Manggali bari nyalita. Rasakeun sagali. Merekesekeun sakual-kual kalecis. Gelo maneh. Hayo! Manggali ngadadak jadi ngeureunkeun gerakanana. Elinganana jadi kaganggu. Badog dialungkeun terus ngengklak ngigel bari nyalita ngacapruk tepuguh sakapeung terus ngahaleuang kumaha we anu owah. Geus henteu malirek deui ka Marungkir. Gelong deui. Hai, dak ditun. Hai, gelong deui. Dumani ini ente-entean. Sor kaditu. Budak leutik bisa ngacung, mun ngacung na sok dipecing. Kadang-kadang subuh kitu oge mun digelang. Nu kitu naon ngaranna? Badu bangpak belakuk ku jobar asolale wa owa eng. Wasolale wa owa eng. Wadori ngagubug seeng. Hai. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, ku anggap belum seberapa. Hai. Sang Dewi Malam, kenapa engkau menyumput di balik mega? Tidak memejaan aku.
Gelong deui mun digerang sok nyuruntul anjing edan belekok ujobar maneh geus digelokeun saku aing sagali geus moal aya nu bisa ngubaran lamun lain ku aing di ubaranana. Sedangkan si Banteng Bulung jeung Kibut Debleng ningali kana kaayaan Manggali anu saperti kitu sarta kaayaan manehna duaan ngajanteng nangtung kawas patung jadi ngarasa selempang. Sabab marungkir geus moal aya nu ngahalangan deui dina ngalaksanakeun karep pamaksudanana. Bangaya pisang bangaya nyemah kibuyutan si Manggalian kala ka kawasan Wedan kawas anu genglo aduh nelus ngurang duaan henteu bisa neon-neon nangsungan kawas patungan mamastina ngoge si marungkiran bakal ngasukang jengrongi mah aduh nganceng henteu sangkaan suganan teh mualan alamanan Kangjang Dian kawas kieuan. Iya bener dewe ke salempang teh euy. Kakuatan ilmu sihir si Rungkir teu bisa dilawanan teh euy. Teu bisa dilawanan ku jurus jeung tenaga lapisan teh euy. Kakuatan batin dewe ke teu mampu ngalawanan kakuatan ilmu sihir mah. Aduh, cilaka euy. Sinang bule buyut dewek mun tepikeun ka dibinasakeun. Terus dibawa babatangna teh duh dewek bener-bener nyeri hate ieu mah teh euy. Teu bisa nulungan sinang bule. Sedengkeun marungkir si Ratu Sihir harita anu masih aya di pakarangan imah musirkeun paneutepna kalabah panto anu nutup bari terus ngumbar deui caritanana. Dakoan si aku maneh kadatangan aing sanang bule. Sakedeung deui aing bakal asup ka jero imah. Sanajan maneh boga kakuatan jeung kemampuan ilmu silat anu hebat bisa ngerehkeun si Barangkas tapi kangaranan ngalawanan kakuatan ilmu sihir mah kakuatan ilmu maneh moal aya hartina ke diri aing mentong kaget maneh sareng bule. Marungkir si Ratu Sihir harita terus lempang rek asup ka jero imah. Tapi ngadadak marungkir ngeureunkeun lengkahna sabab ti lengkah ti tempatna harita di belah katuhueun aya anu nyarita ditujukeun ka marungkir. Sedengkeun si Banteng Wulung jeung Kibut Debleng mah jadi kaget pacampur jeung bunga. Sabab jalma anu teu kanyahoan datangna teh tetela sirawing geuningan baraya. Ulah waga asup ka jero imah marungkir. Apanan salogo kasebutna eta teh. Asup ka jero imah tanpa izin ti pribumina. Apanan kuring kung si
Tumacap dita imah marungkir, gancang marungkir ngagilirkeun badanna ka beulah katuhu. Kituna teh bari jeung ngemuka kaget sabab jalma anu anyar pitanggis teh teu kanyahoan datangna. Saha maneh? Hasok gancang jawab sia. Aduh, ampun jeung mah ye. Kuring si Rawing aki nanang bule marungkir. Apanan memang geus sakudu namun kuring nulungan kanu jadi incu nerte. Apanan pila aku dianjapkeun mah anu jadi incu rek aya anu nandasa. Aduh, ampun. Marungkir si Ratu Sihir puguh we kageteun. Sabab harita kudu adu hareupan jeung si Rawing anu dina mangsana keur makalangan di dunya kajawaraan, para jago jeung jawara tacan aya nu mampu mapakan kana tahapan ilmu silatna. Tapi marungkir geus kagok asong sigana mah. Sarta manehna ngarasa percaya diri sabab si Rawing tacan tangtu mampu ngimbangan kakuatan ilmu sihirna. Jadi maneh teh rek nulungan nu jadi incu ieu teh Rawing. Hasilna maneh hayang ngagagalkeun kana pamaksudan aing. Mun memang kitu, aing nangtang izin wawasen ka maneh sia Rawing. Ubalan dari ke peceke mangajak kali izin wawasen. Ya kuring geus tuwe kudu ngabela diri marungkir. Mampu jeung henteu ngimbangan kakuatan ilmu marungkir. Apanan kali kumaha dikasihkeunana we kudu maha kawasa eta mah nerte. Ieu icek hideung aing bakal dibantingkeun kana tanah. Perhatikan ku maneh sia Rawing. Mereka sekeuna sakuala-kuala incis nya bujal doso sagede waluh prat pret prot belakok kujubar. Sing hareupan maung Lord Daya anu garang sia. Hayya! Itek hideung dibantingkeun kana taneuh ku marungkir. Leungit itek hideung ngacangelek jadi maung lodaya anu garang jeung lapar. Ngagaur betus ngadepong mencrong ka si Rawing. Saterusna marungkir mere parentah ka eta maung lodaya. Hasok badu tarajang kalaka bosok aing. Lodaya, maju! Gaur gojlong. Maung lodaya anu garang jeung lapar teh harita maju narajang. Samemeh panarajang tepi kana sasaran harita si Rawing ngangkat dengan kasuhuna bari nyarita. Jakurek binasa ka manusia lodaya. Beuling keneh balik ka asal we maneh. Maung lodaya anu garang jeung lapar. Harita ngajaul ka tukang ditemrag ku getaran kakuatan anu rosa. Maung lodaya ngagedebut maring lemah balik deui ka asal jadi itek hideung. Saterusna eta itek hideung gerak sorangan ngablesak mulu kalabah marungkir. Anu tapisna karan harita newak deui itek. Marungkir jadi panasaran harita ngabancingkeun di itekna kana taneuh bari nyarita. Ayeuna lawanan ku maneh sia Rawing. Lawan anu bakal mampu ngimbangan kakuatan ilmu maneh. Mereka seuna blat-blat bujur buduk belakok keret cidakokna eueuh nanaonan. Sakual-kual krecis kuis sakual kuis.
itu kideng anu dibantingkeun kana taneuh harita salin jinis jadi jirim sirawing ningali nu bakal sing hareupan teh sirawing palsu anu teu loba nyarita sedengkeun marungkir harita mere parentah ka sirawing palsu hasok maju narajang binasakeun musuh aing tarajang musuh aing tarajang sirawing palsu ngajlerak maju narajang sirawing asli ngangkat lelengan katuhuna baitus nyarita Allahu ilaha illallah jakulu hayang jali-jali malu pasu euy hapanan meling keneh balik di ka asal we kitu sirawing palsu anu keur maju narajang ngadadak jadi ngacengkang ka tukang diteumrak ku geter kakuatan anu rosa sukses cengkang gedebut sirawing palsu ngagedebut rubuh maring lemah balik di ka asal jadi ieu kideung saterusna ieu kideung gerak sorangan ngabresat mulu kalebah marungkir anu harita newak deui ieu kideungna marungkir si ratu sihir musirkeun paneuteup ka sirawing bari ngomong dina jero hatena alam sada si kurang ajar si komplok sirawing memang boga kekuatan anu hebat ilmuna ningali kana kanyataan anu saeutik mah aing kudu ngagunakeun kekuatan ilmu jaya wikrama warisan tibah ewon mun kaya kieu mah aing jadi penasaran hasapira ku sirawing mampu ngungkulan kekuatan ilmu sihir jaya wikrama marungkir si ratu sihir nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun kekuatan ilmu sihir jaya wikrama bari neuteup seukeut ka sirawing terus nyarita ijen wawasen tacan anggeus sirawing sakadang deui maneh bakal kawalahan moal mampu sangibangan kekuatan ilmu aing perhatikan ku maneh sia hayya marungkir si ratu sihir ngagibegeun awakna kaayaan marungkir jerimna jadi ngajangkungan ngagedean kitu deui ieu kideungna jadi sarua jeung ukuran balok kayu anu gede jeung panjang tangtungan sirawingan saukuran semet bitisna marungkir parobahan jerim marungkir saperti halna waktu keur ijen jajaten jeung sugar batea ningali kana parobahan jerim melawan harita kaayaan sirawing tetap tenang bangun anu teu kageteun ningali kana eta kaayaan barang jeung gelebugna angin anu dadakan harita marungkir nyarita sorana aya aweuhan meh ngeuneurkeun sabudeureun eta patempatan tangtungan maneh ngan saukur semat bitis aing sirawing pamohalan maneh bakal mampu ngimbangan kekuatan ilmu aing ehona teu jalan euy sakedeung deui maneh bakal ajal binasa sirawing alah geus rupa-rupa pisan ieu mah yeuh lalakon hirup kangaranan manusia gumelar di pawenangan memang dharma wawayangan marungkir apana ari kuring pribadi mah hirup nuhun paeh rampes danu nyangking pasti papasen mah apana dain urang marungkir ampun tapi mangrupa hak anu nyipta ieu waruga jagat aing teu nyaho sia ku aing bakal dibuktikan dibancingkeun sia ku aing hayya
marungkir si Ratu Sihir anu dongkok terus newak badan Sirawing. Maksudna rek diangkat terus dibantingkeun. Tapi marungkir jadi kageteun sabab Sirawing tetap mancuh dina tangtunganana teu uget saeutik-eutik acan. Sapasang sukuna bangun anu napal pageuh ngahiji jeung taneuh. Marungkir jadi penasaran hayang ngagunakeun tanaga anu sapinuhna. Tapi tetap Sirawing teu kaangkat nagen teu uget-uget dina tangtunganana. Marungkir jadi penasaran harita ngababukeun itek hideungna anu gede jeung panjang sarua jeung ukuran balok kayu. Tapi marungkir kagetkeun we sabab itek hideungna teu bisa laju katahan ku geceran kakuatan anu rosa. Marungkir ngagunakeun kakuatan tenaga anu sapinuhna. Tapi sanggeus itek hideungna teu bisa maju, marungkir si Ratu Sihir ngahegak katu napasna teu mampu ngungkulan geceran-geceran kakuatan rosa anu harita